Barudak narai ka panggung, naik ka panggung hadiah, naik sing rapih di dia, lalaki di dia tah, ia diangkat, ia punten pangangkatkeun, up, naik, ngahareup ka ditu, awas eta lampu, awas lampu, up, gas, budak naraik budak, ayo naraik, up, ada apa itu, awas, genah yang ngaji ya, mun tadi bang sekadenge, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah alladzi khassa bisyafa'ah amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, orang istighfar heula samemeh ngaos. Kaparajengan simkuring nyuhunkeun widi, nyuhunkeun izin bade pidato. Anggap we simkuring ka dieu keur audisi pildacil. Nya urang istighfar. Kunaon istighfar ibu, bapak? Hese nya mamanya. Kunaon istighfar? Karena setan teu eureun-eureun ngagoda urang sadayana. Penceramah jadi sasaran empuk setan. Kunaon? Penceramah ngomong, penceramah ngadalil, setan asup jir sia gagahnya bisa pidato. Maka kuring bangga, maka kuring jadi anak buah setan. Naujubil. Gitu oge jamaah. Bisining bisi ieu ceramah tos kahartos ku jamaah, maka jamaah aing ngadengekeun ceramah jiga kieu nu geus ge aing mah geus nyaho, eta berarti jamaah katipu ku setan. Kunaon? Nabi Musa nanya ka iblis, ya iblis, ayu amalin idza aznabahu ibnu adam istahwadha alaih. Hai iblis, perbuatan apa yang apabila dilakukan oleh manusia engkau cekik dia menjadi anak buahmu? Bapak ibu hatur uninga, kumaha carana iblis merekrut manusia jadi anak buah iblis? Di antarana cek iblis, idza azabathu nafsu, mun manusia membanggakan dirina, rumasa aing pang solehna, rumasa aing pang pinterna, rumasa aing pa alimna, aing merubah deui. Rumasa aing nu boga ilmu, maka eta jelema nu kos kitu jadi anak buah iblis. Ibu-ibu, bapak-bapak, kunaon simkuring hadirkeun budak di panggung. Nomor kahiji simkuring hoyong masihan kenang-kenangan keur barudak, baheula kuring aya di panggung jeung penceramah. Nomor kaduana ibu, ieu budak teh kudu kurang disalametkeun. Ayeuna urang jadi kolot, ayeuna urang masih mampu isukan jaganing pageto, nalika urang bongkok ieu budak nu bakal jadi kuat jeung gede. Ulah nepi ka nalika ieu budak gede jeung urang geus ripuh, barudak jadi musuh nu jadi kolot. Ayeuna nomor kahiji simkuring dina Isra wal Mi'raj lain ukur nang ibadah salat dan uwa Islamiyah, tapi kumaha urang ngajaga anak urang ulah sina jadi musuh urang. Amin. Hiji ayeuna urang masalah budak heula. Ibu bapak, ayat 3 tipe anak dalam Al-Quran. Ayat baraha? Hiji, anak bisa menjadi musuh. Anak bisa jadi musuh orang. Ulah nepi anak orang jadi musuh orang. Amin. Dak dengekeun babahnya. Dengekeun babahnya. Mana yang kayak geus gedenya, ti leutik ulah ngalawan kanu jadi ulah ngalawan kanu jadi bapak insya Allah maneh jadi jelema nu saleh. Maneh boga cita-cita haji kentah kolot maneh. Amin. Ya,
Ibu dina Al-Qur'an disebatkeun inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum. Naon cek Allah, ingat maraneh kabeh aya tina sabagian pamajikan maneh jeung anak maneh bisa jadi musuh. Baheula Bu, aya di TV di Garut aya budak, aya hiji anak digedekeun kokolatna, emakna umurna 82 tahun, anakna sekitar usiana 30-an. Apa yang terjadi? Emakna dituntut ku anakna ka pengadilan, dituntut 2 miliar. Nauzubil. Hiji. 2. Di bujeng enggalna we ngaos. 2. Tipe anak. Anak bisa jadi fitnah. Anak bisa jadi bisa jadi cobaan kanu indung bapana, makana sim kuringnya ieu ka barudak diteuneun di dieu. Jangan itu dulu, jangan hes dulu. Tinggalkan. Nih, lihat jempol aku. Nah, keren. Itu can bisa. Ibu nomor kedua ulah nepi ka budak jadi fit. Bapana rajin ka masjid, ibuna rajin ka majelis taklim, tapi budakna bisa jadi fitnah kanu jadi kolot. Nomor katilu, tipe anak dina Al-Qur'anan penyejuk hati. Baca doana Rabbana. Kabeh hayo. Rabbana. Hablana. Min ajwazina. Wa dzurriyyatina. Qurrata a'yun. Waj'alna lil muttaqina imama. Ibu, mudah-mudahan anak urang nu aya di panggung, nu aya di masjid ieu kabeh menjadi anak penyejuk hati. Amin. Dak. Emak maneh, bapak maneh bakal bungah ka maneh. Mun maneh hiji daek salat, 2 akhlak maneh nu mulia. Amin. Bes. Langsung ayeuna ka Isra Mi'raj. Urang bere judul ya Isra Mi'raj di dieu aya nya ke judulna peuting ayeuna judulna tanda-tanda salat nu bakal ditarima. Naon judulna? Tanda-tanda salat nu bakal ditarima. Ibu bapak, amal ibadah nu pang hebat-hebatna sakali deui. Amal ibadah nu pang alus-alusna sakali deui. Amal ibadah nu pang utamana nyaeta amal ibadah nu tarima. Hayang ibadah salat ulang ditarima? Nah, dak ieu alus ieu pemuda di dieu ieu. Pemuda denge tadi sim kuring nganasehatkan kanu jadi adi maneh ayeuna ka maneh. Nya. Ayeuna ka maneh nya ke kedeung. Ibu-ibu, bapak-bapak, dina ayat anu dibaca ku qori tadi, subhanalladzi asra. Hiji, bahas suci Allah nu memperjalankan saha bi abdihi hambanya. Lailan peuting-peuting. Kunaon peuting-peuting? PDKM dipanggil ku wali kota tengah peuting, kira-kirana penting teu? Penting. Makana ibu salat hiji-hijina parentah anu Nabi Muhammad dipanggil langsung ka langit. Langsung. Terusnya hampurannya tak. Ari zakat mah di bumi, haji di bumi, ari salat ka mana? Ka langit.
Ada apa dengan sholat? Dak maneh pemuda tong gagabah ninggalkeun sholat. Langsung Rasulullah kalau ka mana? Kamu diuk aja, jangan cigogo. Duduk. Nah bagus. Ibu-ibu, salat sedemikian hebatna eta parentah dikaluhurkeun. Makana ibu bapak singkah ade mun boga anak berani ninggalkeun salat. Dak, supaya maneh tulin. Ikuti hadis ini. Idza taroka al abdu fardhan wahidan kutiba ismuhu ala babin nar. Bu, ieu ngahaja budak ngalapatkeun hadis supaya manehna isukan jaganing pageto jadi ajengan. Amin. Dina hadis anu tadi dibaca ku barudak artina naon? Sing saha-saha jelema anu ninggalkeun salat satu waktu saja maka namana ngarannya didaftarkeun di pantau neraka. Dak sianya geus baruluan pan sianya. Awas ka hade ninggalkeun salat nya. Awas ka hade. Ye, masjid tertua di Bogor dijaga ku maneh. Pade KM kame para haji nu dihareup. Isukan jaga ning pageto, ting isukan ting pageto, maneh nu bakal gagantian. Mun maneh teu rajin ka masjid. The future of this nation, kahujanannya. The future of this nation lies with the young. Ngerti? Ngerti tak? Masa depan lembur ini, masa depan kampung ini dileungeun maraneh kabeh. Kahade maneh nya hiji tah. Subhanallazi asra bi abdihi lailan kunaon penting. Ibu-ibu, mohon ibu-ibu hayang boga anak nu saleh, hudang penting, teangkeun tah budak keur sare, doakeun. Hudangkeun sina salat penting insyaallah saleh. Amin. Ibu-ibu dilanjutkeun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dilanjutkan minal masjid ilal masjid, ditungtungna barokna haulahu. Ibu-ibu bapak-bapak mun urang hayang berkah hirup maka kudu daek minal masjid ilal masjid. Sakali deui mun urang hayang berkah hirup kudu daek minal masjid ilal masjid. Aya dua artina. Masjid tempat sujud, bimana masjid bimana naon sujud. Naon mun urang hayang berkah sujudkeun ka ambek urang. Mun urang hayang berkah sujudkeun pangkat jabatan urang tong ditembong-tembongkeun. Mun urang hayang berkah hirup sujudkeun emosi urang. Insyaallah barokah. Geus langsung kana materi. Hiji, mun urang hayang ditarima amal ibadah salat urang. Dak, ikutin lagi. Innama ataqabbalu as-sholata mimman tawadhu'a biha li'azamati. Hiji ibu tolong catat kusim kuring bade diulang-ulang ya supaya nerap balik di masjid. Ingat naon syaratna kalau sholat kita ingin diterima. Lihat ibu, yang pertama setelah sholat ya, kalau ingin diterima wuduna bener, tumaninah tartib, berikutna syarat berikutna nomor kahiji tawadu. Naon jang? Tawadu lain artinya tara mawa duit. Tawadu teh rendah hati. Bu urang kumaha urang bakal diterima amal ibadah salat urang? Allahu Akbar. Naon artina Allahu Akbar? Dina salat Allahu Akbar kunaon di masyarakat di hareupeun tatangga naon duit wa akbar. Kenapa di dalam salat Allahu Akbar kalakuan urang di masyarakat naon pangkat wa akbar?
nah gede-gedekeun pangkat, nah gede-gedekeun kabeungharan, nah gede-gedekeun kaambek. Tawadu. Ya Bapak Ibu punten. Jelema nu teu tawadu eta insyaallah gampang dirubuhkeun. Kunaon? Tawadu teh ngarasa tinggi. Mun jelema ngarasa luhur gampang teu digubrageun? Gampang. Mun tawadu merendahkan hati bisa dirubuhkeun teu? Henteu, geus rendah kumaha rek dirubuhkeun. Bu, Bapak ya. Jelema nu sok nyombongkeun diri kanyahoan teh. Ngomong nanya, ya tingali ngomong nanya. Ngomong nanya mun arek ngomongkeun batur nyombongkeun diri, rata-rata dadana rada naik. Ieu nak ieu. Nyaho teh sia tuh. Ngomongna lain ku letah tapi ku huntu. Naon sia? Bejakeun ka salaki sia. Bejakeun ka eta sia. Kumaha rek ditarima? Sip, mantap. Keren. Kumaha rek ditarima amal ibadah salat urang? Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sorrynya urang mah lain sombongnya, urang mah teu biasa nu kos kieu mah. Urang mah biasana ge nu kos kitu tah. Urang mah teu level lah gaul jeung maraneh kabeh. Kumaha rek ditarima coba? Di hareupeun tatangga mengagul-ngagulkeun awak sorangan, ngagulkeun kanu jadi anak, ngagulkeun kanu jadi salaki, ngagulkeun kana pangkat, kana ilmu. Nomor kedua, ieu bu nu palaur ieu bu ieu. Urang bade mayunan bulan puasa, bisa hancur ieu pahala puasa jeung pahala salat urang. Nomor kedua, nomor kahiji naon? Nomor kahiji tawadu. Geus salat emot, ulah nepi ka urang ngagulkeun awak, ulah nepi ka urang ngagul-ngagulkeun naon nu dibuka ku urang. Naon hartosna manusia? Manusia mana nusia? Kita nggak punya apa-apa, manusia. Mana milik urang? Pangkat titipan, duit titipan, kakayaan titipan, milik urang ngan ukur dua, iman jeung amal soleh. Beun sakitu. Adik-adik, ya bu, hebatna akhlak Rasulullah tawadu aya dina peristiwa Mi'raj. Ayo dek, baca at-tahiyat hiji dua tilu. At-tahiyatul mubarakatus shalawatus thayyibatul lillah. Bu, eta teh ucapan Nabi Muhammad nalika Kasidratul Muntaha eta. Naon artina bacaan tadi? Eta Rasulullah muja-muji ka Allah. Dijawab ku Allah. Teruskan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu hebat ya. Nabi Muhammad muji-muji Allah. Ku Allah dibalik puji. Assalamualaikum. Keselamatan bagimu wahai Muhammad. Jawaban Nabi Muhammad, teruskan. Assalamualaikum wa ala tah bu, ya Rasulullah ngajarkeun. Rasulullah langsung ku Allah, assalamualaikum, keselamatan bagimu wahai Muhammad. Rasulullah tidak menjawab keselamatan buatku. Rasulullah tidak menjawab keselamatan buat diriku. Tidak. Tapi Rasulullah ngajawab assalamu alaina, keselamatan buat kami. Dan wa ala ibadillahi sholihin, dan hamba-hamba Allah yang berbuat baik. Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu tolong sekali lagi saya masukkan. Oke ya bu, tolong dengarkan. Tolong masukkan ke dalam hati yang paling dalam. Dua, tolong masukkan ke dalam hati yang paling dalam kalimat ini. Tolong masukkan, tolong masukkan, tolong masukkan. Tolong masukkan. Ketika kita berbuat baik, ketika kita berbuat baik,
maka Rasulullah mendoakan kita di hadapan Allah. Sakali deui asupkeun ieu kana hate nu paling dalam. Mudah-mudahan ia menjadi sebab orang mendapatkan rahmat asup surga. Amin. Sakali deui masukkan ke dalam hati dan pikiran yang paling dalam. Ketika kita berbuat baik, ketika kita berbuat baik, maka Rasulullah mendoakan kita di hadapan Allah. Assalamu alaina wa ibadillahis salihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Masukkan ke dalam hati yang paling dalam. Yang ketiga kalinya, ketika kita berbuat baik, maka kita didoakan oleh Rasulullah di hadapan Allah. Beun sakitu. Eta bu, kunaon ieu milik urang, amal kahadean ieu milik urang. Nu lain milik urang. Milik urang ngan ukur dua, iman jeung amal soleh. Geus sakitu. Lihatlah Rasulullah ibu tawaduna ketika ditanya Rasulullah, man anta ya Muhammad. Dak baheula Rasulullah ditanya ku Allah, man anta, siapa kamu wahai Muhammad? Rasulullah tidak menjawab, ana nabiyuka, aku adalah nabimu. Henteu. Ketika ditanya, man anta, ari maneh saha Muhammad? Rasulullah tidak menjawab, ana rasuluka, aku adalah rasulmu. Tidak. Ketika Rasulullah ditanya, panjenenganipun sinten? Ari maneh saha? Rasulullah tidak mengatakan, ana habibuka, aku adalah kekasihmu. Tidak. Apa jawaban Rasulullah? Ikutin semuanya bu. Jawaban Rasulullah ketika ditanya, man anta ya Muhammad, ari maneh saha Muhammad? Ikutin semuanya. Ana abduka ad-dhaif wal mudhnib. Ketika ditanya siapa dirimu, aku adalah hambamu yang banyak dosa dan lemah. Ari urang kumaha? Ari urang mah nya, bu nya. Ari urang mah mun asa mulia heuh, mun teh onaman geus salat tahajud, heuh, 10 rakaat isuk-isuk kapdes status. Ya Allah dengan kuasamu, kamana dah? Aku tadi malam khusyuk salat tahajud tuh. Ari urang mah nya, baheula nya, lauh di dieu mah teu apal sim kuring. Amun teh onaman ngadenge jelema nya jamaah disebutkeun ku DKM sumbangan dari Ibu Wati 1 juta rupiah, urang ngomong kieu, heuh manehna Maria. Sumbangan dari Ibu Tisna 2 juta, heuh manehna Maria. Sumbangan dari hamba Allah 5 juta, tah eta aing. Kadang-kadang urang, ibu maaf, ria itu bukan untuk orang lain tapi keur urang. Keur urang, ari ria mah eta mah hak Allah nilai ka jelema. Ari urang mah tong nganggap jelema ria. Geus hiji. Nomor kadua, kamaran ieu budak. Ulah handphone heula, teuing nyarelip ge. Asa ulah rame, aing geus mangeunah pan. Kamu turun. Geus diuk. Ibu nomor kadua, bapak-bapak nomor kadua, hoyong amal salat orang ditampi hoyong. Nomor kedua, dak hayo, kamu yang bertahan di sini insya Allah ada kuis. Kuis tah hadiah tuh loba tuh loba. Kuis bukan nama. Guys, cari cing di dia. Ayo nomor kedua. Jang, milu jang, hayang. Man. Nung singkat bedas. Man. Lam. Yastatil. Biha. Ala. Holki. Nomor kedua ibu-ibu, hayang diterima amal ibadah salat urang hayang. Nomor kedua. Jangan panjangkan lidah kita untuk menghina orang lain. Jangan panjangkan lidah kita untuk mencemooh.
Jangan panjangkan lidah kita nganya-nyeri kanu jadi tatangga. Ya kumaha rek ditarima atuh salat teh. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngomongkeun ceu ka dieu ceu aing mah teu ngartinya eta salakina karak 3 bulan gawe aing geus kabeli mobil korupsi sigana mah. Ngomongkeun kumaha rek ditarima atuh. Ceu tingali ceu eta salakina nya eta boga motor NMAX jiga mah menang kredit atuh pusing-pusing amat heh. Nu kredit saha? Nu kredit saha? Nu boga hutang saha? Kunaon urang nu pusing. Komo bulan puasa mah, geus tadarus, geus salat subuh, geus salat subuh. Shadaqallahul azim. Ceu nyaho teu ceu. Manehna kan meuli naon teh maneh kan jualan mie glosor nya. Ulah daek sia ka manehna meulina kunaon? Sameula cawelang sia. Eta mun ibu-ibunya tong boro ibu-ibu. Tak bapak-bapak ge mun geus ngomongkeun jelema bibirna cameuh. Ieu. Nyaho teh maneh. Tong daek meuli mie glosor ka manehna. Sameula cawelang. Sebab sambal cawelang salat jeung pahala puasa orang teh ditarima teh henteu. Singkah hade ibu-ibu. Tah. Amal sedekah orang bakal hancur. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ulah ngabatalkeun puasa punten sedekah urang kunaon urang sok nyebut-nyebut naon nu disodakakeun ku urang. Eta majelis taklim ibu-ibu mun lain ku urang moal kompak. Nyaho teh eta tiung bergo jeung seragam ibu-ibu mun lain duit urang moal kabeuli kabeh. Eta beak ibu-ibu eta puasa urang. Nomor katilu dak aya nomor katilu. Li dzikri. Ibu-ibu bapak-bapak nomor katilu mun teh onaman urang hayang ditarima amal salat urang nomor katilu kudu ingat ka Allah sepanjang hari. Artina naon? Ya supir angkot salat subuh Allahu Akbar. Supir angkot salat subuh pas manehna nyetatir mobil Bismillahirrahmanirrahim. Pas buduk lohor manehna teu neruskeun narik tapi ka masjid. Nah, ieu nu bakal ditarima. Ibu-ibu nu boga warung salat subuh Allahu Akbar muka warung. Omat geus salat pas muka warung ingat ka Allah ulah ngurangan timbangan. Tah eta nu bakal ditarima amal ibadah salatna. Bagaimana mungkin kita bakal diterima ibadah salat orang pas orang geus salat buka warung timbangan dikurangan setengah on, nimbang gula dikurangan setengah on, nimbang minyak dikurangan setengah on. Jadi daging moal jadi seuneun neraka geus puguh dagang ngawarung ngurangan timbangan menang untung didaang kuno jadi anak bisa jadi baong bangor taradaik ibadah. Singkah hade tah bu urang salat Allahu Akbar asup ka kantor dititah ku pimpinan balanja naon kalakuanana menta kwitansi kosong hargana 5 juta ku manehna dijadikeun 7,5 juta. Ieu naon ngaranna? Korupsi. Moal diterima amal ibadah salatna. Allahu Akbar. Patani nu boga kebon, ka kebon naon nu dilakukeunana nyempitan galangan batur. Tah ieu moal diterima amal ibadahna. Nomor kaopat man lam yabit busirran ala maksiati. Nomor kaopat urang bakal diterima amal ibadah salat urang. Nomor kaopat mun teh onaman urang menghindari maksiat. Nu terakhir ieu nu panggagahna
Ieu nu panggagahna Ibu diulangi deui. Nomor kahiji naon nomor kahiji? Nomor kadua? Nomor katilu selalu mengingat Allah. Nomor kaopat hindari maksiat. Saha eta? Jagonya 4. Nomor kalima, ayo nomor terakhir. Dak singkat bedasnya. Man rohima al musoba wal armalata wal aitama wal masakina wa banas sabili. Bu, ieu nomor kalima nu terakhir. Urang salametkeun amal ibadah salat urang kumaha? Nomor kalima nyaeta jelema anu geus salat sok menyantuni kanu jadi tatangga nu keur kabalangsakan. Mun urang ngadenge tatangga nu balangsak, mun urang ngadenge tatangga anu gering, mun urang ngadenge tatangga anu kena musibah buru-buru datangan. Mun urang nyaho aya tatangga, mun urang uninga aya tatangga kana kamusibahan, urang cuek, urang teu nyantuni, maka dina hadis ieu dikatakan moal diterima amal salat urang. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum cek anakna, mamah aya tatangga urang nu kasarempet mobil buru-buru datangan. Ulah nepi ka urang geus salat, mamah aya tatangga urang katinggang baralak kalapa. Naon cek urang? Teuing dulur aing lain. Teuing baraya aing lain. Dina hadis ieu salat urang moal ditarima. Hebatna ajaran Islam. Nomor kalima, mun urang hayang ditarima amal ibadah salat urang pada KM kudunya ka janda-janda tua, janda-janda tua ya. Janda-janda tua yang membutuhkan pertolongan. Mun janda muda kumaha urusan si iring. Mun aya janda-janda tua nu butuh pertolongan buru-buru tulungan. Nah, Bu, urang ibu-ibu bapak-bapak hiji-hijina amal sakali deui. Hiji-hijina amal anu di menta ku jelema nu arek maot sedekah. Yah, Bu. Jelema arek maot ya. Arek maot datang malaikat. Pas datang malaikat eta jelema ngomong, "Laula ahortani ila ajalin qarib. Laula ahortani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akum minas salihin." Ibu-ibu, bapak-bapak, jelema nu ngeur sakarat kitu tah. Dina Al-Quran, dina surat Al-Munafikun, manehna ngomong naon? Ya Allah, ya Rabb, tangguhkan kematianku sebentar saja. Cek Allah rek naon maneh? Hayang hirup deui, paasodaqo sim kuring hayang. Eta Bu, sedekah bukan milik orang kaya. Sedekah bukan milik orang kaya. Sodako bukan milik orang kaya. Musim kuring nyerus bersih. Kira-kira kadang ngomong, geus marah ribut, geus marah recet. Sim kuring ngomong kieu, kadang teh. Makana kudu kieu ngomongna. Kunaon hamburannya? Makana ibu-ibu, tah ari sedekah mah milik saha? Milik jelema nu boga iman. Beunghar nyaho beunghar? Beungeut hariwang. Beunghar tapi teu boga iman, lemah iman, moal daekeun sedekah. Nya ibu-ibu. Tah, nuhun Kang. Tah ibu-ibu kitu tah. Ya bapak-bapak sim kuring hoyong naros. Sim kuring hoyong naros. Ucing jeung hayam loba mana? Ucing jeung hayam loba mana? Kok ucing? Aya peternakan ucing teu? Ucing jeung hayam loba mana? Hayam mah dipencit, ucing teu.
Kunaon lobaan hayam. Hayam nyodakohkeun beheungna keur dimanfaatkeun ku manusia, makana hayam mah loba. Maung jeung sapi loba mana? Sapi mah dipencit, maung mah henteu. Kunaon maung saeutik. Sumur nu sok ditimba jeung sumur nu tara ditimba lobaan mana caina? Nu sok ditimba. Nu tara ditimba loba teu? Henteu. Kunaon? Karena sumur nu sok ditimba mah disodakohkeun ka jelema. Makana loba. Mun sumur nu tara ditimba loba teu? Beak. Demikian juga duit urang. Geus sakitu ibu-ibu. Nah, bapak-bapak ibu-ibu, ti nomor kahiji nepi ka nomor kalima kunci dah hiji. Tawadu jeung iman geus. Bersih hate. Amun bersih hate, Pak. Amun bersih hate katingali tina pamenteuna. Senyum ka jelema. Coba mun julid. Ibu-ibu ayeuna nya loba penyakit juniper. Julid nyinyir baperan. Julid. Ya. Tak ieu Bu. Urang ngadidikna. Nih, Dek, ayo. Dek. Up. Nih, adik-adik. Berdiri. Satu. Mau dijampe. Tanda-tanda sholat, geus beres. Nomor kahiji. Sini saya. Nah. Ya, hadiah 50.000. Anak saha? Mana? Bapak aya tuh? Mana ya? Ya. Nah, guys. Encan. Kayak hadiah-hadiah. Tolong ini. Ibu-ibu, Bu, ya, amalkeun ya. Ya amalkeun. Ibu sim kuring ditinggalkeun ku bapak usiana tes. Usiana 3 tahun. Masim kuring boga anak 10. Sim kuring 3 leutik dijampe ku emak. Daek jampeuna daek. Ibu, tentang Isra Mi'raj sudah selesai. Saya ingin kembali kepada masalah anak. Jaga Bu anak kurang ku doa Bapak. 3 leutik sim kuring sok didoakeun ku indung di dieu tah. Di dieu tah. Sim kuring keur kelas 3 SD jadi tukang asong. Dagang ngubur-ngubur beus. Hiji wanci digelepok ku supir, jebret. Balik ka imah ceurik, didoakeun ku mat tepi ka maotna emak ngadoakeun ieu. Deh salam deh sayang. Dak. Kamu buat saya ini. Bikinlah kamu kali itu kayak ka deui. Tangan kiri. Salim. Bu, lihat ya Bu ya. Amalkan Bu. Pegang sayang. Ulah eta Kang, kita segitu tos. Bu, adik-adik tolong lihat ya. Kamu kalau mau sekolah, ya, pastikan cium tangan kanu jadi indung Bapak, oke? Salim. Nah, lagi, pan geus bere duit. Tahan. Nih, cium tangan yang bener nih tuh. Jangan begini. Ya. Nah, Ibu, nih amalkan. Cium tangan lagi. Baca semuanya. Ibu, kita nggak tahu anak kita di luar gaul dengan siapa. Orang tahu dinga anak orang ngadang naon di luar imah. Bener tuh? Teu saeutik anak orang bager di imah, di luar mah auzubillah kana narkoba. Ayo, lagi. Tahan. Ibu baca ya bacanya. Ya Hafil. Ya Salam. Ya Hafil. Ya Salam. Bu, iya baca budak mun arek sakola bacakeun ya Hafid ya Salam. Naon artinya? Allah nu ngajaga supaya anak orang dijagaan ku Allah. Amin.
Orang tuh bisa ngajagaan anak orang di luar. Nomor kedua, ya salam, Allah nu bakal nyelamatkan anak orang. Amin. Lagi, ya Hafiz, ya salam. Nah, baca tilu balik, ulah 300 balik, bisi budak kaberangan kalangan sekolah. Nomor kedua, ibu-ibu, ieu nu biasa dibacakeun ku mak sim kuring. Lagi sayang. Nih. Buat abah aja ya. Nih. Nah, Bu. Nu pertama, tiup di ubun-ubun ieu, ikuti. Rabbis rohli sadri. Wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani. Yafqahu qawli. Etanya nomor katilu tah. Nomor pertama ya Hafid ya salam. Nomor kedua Robis Rohli. Ibu kunaon Robis Rohli kahiji supaya anak orang hatena jembar. Bisa dididik ku guruna, bisa diwarah ku kolotna. Amin. Nomor kedua supaya urusan anak orang digampangkeun ku Allah. Amin. Nomor katilu supaya anak orang calakan. Amin. Saya nu hayang calakan. Saya nu hayang calakan. Ngarti calakan naon ngarti? Anak zaman now teh nyahoan calakan. Ibu, Dek. Cium lagi dong. Nah, ibu nomor katilu doana ieu. Ya abati. Ini. Ro'aitu. Ahada asyara. Kaukaban. Wasyamsa. Wal qamar. Ro'aitu. Li sajidin. Pak, engke ka Ustaz saha? Eta aya dinas Ustaz dinas surat Yusuf. Aya dinas surat Yusuf nyuhunkeun ya. Ibu eta doa anak orang naon bakal dipikanya ku jelema. Amin. Amalkeun nya bunya karasa ku sim kuring. Komo ibu-ibu mah seukeut letahna, seukeut doana. Sim kuring ti leuletik ti SD nepi ka masim kuring umurna 83 tahun, masim kuring ngadoana jir maneh sing jadi kiai. Jir maneh sing jadi kiai. Arek ujian tesis bahasa Inggris tetap cek mate siapa jadi kiai. Ma ieu mah ujian bahasa Inggris tetap siapa dia jadi kiai. Tah inung kan nu boga. Terima kasih. Nuhun. Dah. Duduk. Nah, ayeuna kuis. Dak. Siapa yang berani berdiri? Berdiri dong. Duduk. Berdiri. Duduk dulu. Siapa yang mau berdiri? Ayo berdiri. Berdiri ka dieu. Tah, maneh ayeuna ngomong. Anu ku maneh anu kaharti ku maneh nu diomongkeun ku babah tadi. Nah. Haho. Babah tadi ngomong naon? Pohon di rumah. Hah? Pohon. Poho. Jaha. Ayo buruk. Awas sulah poho. Bu, hari ini mereka masih kecil. Hari ini mereka masih lucu. Hari ini mereka masih mungil. Suatu hari nanti kita sebagai orang tua akan semakin lemah, mereka akan semakin kuat. Jangan sampai ketika mereka dewasa justru mereka akan memperbudak kita. Untuk itu mari kita didik anak kita dengan baik. Ketika kita tua, ketika kita renta, ketika kita tidak berdaya, anak ini akan menjadi pelindung kita. Amin. Nih. Kamu tadi, babah tadi ngomong apa yang kamu tangkap? Sek we, ngomong we, assalamualaikum. Ngomong aja. Ayo, bismillah. Ayo.
Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Benar. Benar ayo ngomong. Benar. Tadi tanda-tanda sholat diterima baraha wae. Tanda-tanda sholat diterima ya baraha. Sebutkan. 3. Y. Satu apa? Oke ya. Tadi saya minta ngomong. Ya benar. Mana ngomong tak? Ngomong tak? Hadiah. Apa tadi? Ngomong. Benar. Berarti tak ngomong. Ayo terakhir, saha? Ya. Ayo. Coba ulangi apa yang saya ceramahkan tadi. Bisa nggak? Nggak. Ya duduk. Gini aja. Tolong jawab, ada tanda-tanda sholat yang diterima. Apakah itu? Satu saja. Sujud. Ayo. Lupa. Apa ya? Ayo. Apa ya? Apa? Ayo. Duduk. Sebutkan. Wudu sama terhilang dari hadas kecil dan hadas besar. Tanda-tanda sholat. Oh, tanda-tanda. Oke, terima kasih. Dia menang. Menang masker ya. Bolanya. Oke, yang perempuan. Tolong di sini sebutkan tanda-tanda sholat yang diterima. Silakan di sini. Acung. Ayo. Mama Mantong. Sini. Ayo. Duduk. Duduk. Ayo deh, siapa yang mau? Khalid. Siapa? Namanya siapa? Sebutkan tanda-tanda sholat yang diterima. Hah? Nggak tahu. Ini ada 5. 2 aja, 2 saja, nggak usah 5. Nggak tahu ya. Mana ada lagi? Ya sudah. Dak dari yuk mana nih? Diuk. Dah, cukup. Bapak-bapak, demikian apa yang saya sampaikan. Saya hanya simkuring ngan ukur ngemutan ulah nepika salat urang, pahala salat urang amburadul. Kunaon salat mas salat, yuk kita jaga salat urang di luar salat urang. Kesimpulan ieu ceramah aya dina gambar duit. Tinggal ibu, kesimpulan terakhir. Tolong perhatikan kesimpulan ceramah ini aya dina duit 50.000 jeung 100. Ibu, gambar duit ini terdiri dari 2 gambar. Gambar yang pertama gambar pahlawan. Gambar pahlawan ini adalah amal sholat kita. Yang berikutnya gambar penari Bali. Ini adalah perilaku kita, akhlak kita kepada sesama manusia. Pertanyaannya, kalau duit ini ada 2 gambar, laku tuh? Laku tuh? Itu oge urang, salat urang alus, berjamaah, terus ngesalat urang hade kata tangga. Aya 2 gambar tuh? Laku tuh? Diterima tuh? Ayeuna urang salat aya gambarna, aya tuh? Tapi panggeus salat letah urang jahat, tatangga dinya nyeri, kolot dibentak,
koret alias naon alias gambar penari balina eueuh laku teu mun di moal laku teu mun duit ngan ukur aya hiji gambarna moal naon artina mun urang salat geus salat letah urang jahat hate orang julid jelema dinya nyeri maka eta moal berlaku atau sebaliknya ulang hade kata tangga sok bagur sok sodakoh tapi henteu salat alias gambar hiji deui eueuh laku teh nah kitu oge urang hirup salat kudu hade ka tatangga harus nah mulai ayeuna mudah-mudahannya ieu masjid pinuh amin lembur ieu barokah amin ulah nepi ka masjid geus alus tapi eueuh nu ngeusian naon bedana jeung keranda mait tina stainless tapi eueuh nu daek ngeusian ayang ngeusian kurung batang hayang teu embung kurung batang we alus tina stainless bacaanana innalillahi wa inna ilaihi rajiun tina ulah nepi ka aya di hiji lembur aya aki-aki geus frustasi unggal subuh manehna tarhim unggal subuh azan tapi warga sekitar masjid teu darek ka masjid pusing eta aki-aki aing ajan 4:30 eueuh nu datang naon jam 10 aki-aki ajan subuh as-sholatu khairum minan naum kabeh warga datang ke masjid aki siapa pikun as-sholatu khairum minan naum geus jam 10 cek si aki-aki sanu pikun aing atau sia aing ajan 4:30 sia teu datang ke masjid kunaon aing ajan jam 10 sia datang ke masjid aing atau sia nu pikun nya laki-laki yang paling menyesal adalah laki-laki nu tara ka masjid sakali ka masjid disolatkeun dihareupeun imam deui sing ka hade nyabunya urang jaga salat urang dak ramekan masjidnya oke terima kasih kalian sudah menemani babah di sini babah doain kalian soleh amin kalian abah doain bisa menghajikan emak jeung bapana coba kalian bisa duduk rapi tidak ibu-ibu bapak-bapak jujur jarang-jarang di hiji lembur pada DKM jarang-jarang di hiji lembur di hiji masjid simkuring ceramah mulai ti budak leutik pemuda bapak-bapak mak-mak gadis kumpul juga kieu mudah-mudahan ieu tanda-tanda kabarokahan di lembur ieu biasana bu di mana aya acara teh ieu teh celong kos kueh ali narempel weh budak-budakna uyek-uyekan tapi di dieu hebat alhamdulillah ieu simkuring lain muji alekna naon ieu kenyataan ieu pemudana di dieu rapi terima kasih dek ya kamu dengerin aduh naon ieu dengerin kamu ingin jadi batu kali atau batu mutiara angkat puasanya ingin jadi batu kali atau batu mutiara batu kali batu mutiara batu mutiara perlu perjuangan kalau kalian ingin jadi mutiara kalian harus berjuang jawab ini kalian nanti jadi tokoh masyarakat kalian menjadi imam masjid di sini tolong jawab pertanyaan saya dek diam ini sekarang ke kakak kalian ya tolong jawab ingin jadi pemenang pecundang angkat suaranya pemenang pecundang
Ikuti kata saya. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Mari kita rebut kemenangan. Mari kita rebut kemenangan. Yang jadi pemenang pecundang. Pemenang. Ikuti kata-kata saya. Pemenang tidak akan pernah menyerah. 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 Yang menyerah tidak akan pernah jadi pemenang. Yang menyerah tidak akan pernah jadi pemenang. Ingin jadi pemenang pecundang. Pemenang. Pemenang pecundang. Pemenang. Pemenang tidak akan pernah menyerah. Pemenang tidak akan pernah menyerah. Yang menyerah tidak akan pernah jadi pemenang. Yang menyerah tidak akan pernah jadi pemenang. Ingat, ya, jabat tangan saya. Kamu, ya, oke, suatu hari nanti di kampung ini, di masjid ini, kamu yang tampil. Ya, ingat pemuda, ya, semuanya. Inna fi yadi syubban amrul ummah wa fi iqdami hayataha wa in taqaddamu taqaddamat wa in ta'akharu ta'akharat. Majunya lembur ini ada di tangan kalian. Kalian hari ini tangguh, kalian hari ini gemilang, maka masa depan kamu gini insya Allah gemilang. Amin. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turunnya yang rapi, jangan gurumutan. فلم تر